Nah, buah iya. Barang daang sorangan sakeunah sosorangan anu barang daang itu ingetin Kang datang daang naon Iya Pak Mere. belaan nyumput di dinya cicing sorangan ai boga kadaangan teh gerowan pamajikan Nah, kurang gede tadi teh mana teh ke mana atuh? kemana penyau keur meresan Ya tuh ya. keur meresan suluh Lecek akang teh keheula Ya cenah bubukna rek mah. mungkin lah cenah erek ka diheula sakedeung meureun nyumput barang daang sorangan Ah, pakai barang doang sorangan di tadi gede tangan. Ada curang tidak apaan akang nu nitah meresan suluh cenah itu suluh di pasti tukang mungeun da curang teh nu kieu mah. Hayang teu atuh ya. atuh dari tinggal sakitu mah naon Kang Kamu akang masuk tara inget ke pamajikan yang teu inget urang teh poho. belaan ki naon teh teh ya abi mah boga naon teh belaan kumaha ka akang mah ih aing Ampun. Hayang lain atuh ieu atuh. pada mau tinggal sakitu mah bang pinuh kitu di daangku sorangan Orang di akang kunaon teh inget-ingetan ka pamajikan ieu susah senang kita bersama hayang susah nama kitu aik barang daang sorangan Gusti nagung ngeunah banguna lingus rame dong kana kumis-kumis berarti tadi barang daang sorangan wah di korowan itu tadi game. Nyai curang teh. nyai pan di tukang meresan suluh Heeh, di tempok jung cenah mamah bieu mah meresan suluh di tukang akang rekat hareupeula sakedeung ai kudu kumaha mah eta urang teh gorowan teh. apa nyaho di tukang Siapa jadi mak aing. Nah, hayang lain mah teh. Meuli atuh dong. bisa duit kurang gitu pantesan minta duit sia barang daang sorangan teh inget ke pamajikan Iksa kieu pinuh ku sorangan barang daang Gusti nu agung moal bari sangu rasakeun jamu teh asa eueuhan asa cikeneh kamari teh jamu teh kemana sagunung Nuju naon? jamu ciken teh asa eueuhan kamarana Nya teu aya beneran. akang nu ngalah jamu lain Make akang ngalah jamu saka inget kurang mananya eta teh nuju naon. heuh lain keur nempoan jamu asa eueuh ai jol akang nengak-nengak kana tangkal jamu nu urang bah ku akang diala meureunan Atuh teuing teh nyaho make kitu segala rupa. Saka jamu inget beak pisan. Nya eueuhan meureun jamu nah. pan kamari teh leubet Kang ulah sok kitu kana tangkalan batur teh pan itu pelak lain Naon makin jadi nu deng kitu teh pada rubuh. puguh pelak itu pelak ieu teh nu kieu teh tong sok digubrul Kang kudu cing bener kan tangkalan batur teh Iya pamali sugan aing mah. lain lieur Ya teuing teh nyaho atuh urang mananya sekadar nanya. sahadi Teu beki-beki acan jamuna ge. Jamu pantil kitu. heuh aya nu pentil kamari mah leubet beak meureun digubrul bawa dijual bawa Teu para rubuh aing mah ya. Heran. Jelema teh teu para rubuh kitu. jamu nu sok kieu alusna jamu kristal nu kieu teh ngaranna teh Nya beak meureun aya nu ngala teh. Make cek kitu dah peuting ka abdi. Kang meureun ngaranna ge heuh nah atuh make cicing wae di dieu ari lain mah Wah. Kan beneran ngobrol ieu teh. heuh gelang aku we atuh Teu para rubuh. butuh meureun nya jangan ngarokok pasti banget gitu mah aneh siang Wah, aku make puguh mah kumaha nih teu para rubuh eueuh aing. teu paruguh jamu urang rek ka mana Nyarek ulin udah marek ai. getian Harus para rubuh kitu make jadi kudu digantian jamu-jamu wae. beak geura jamu kristal urang Kada teuing teh nyaho atuh. atuh tarang aku tingenan Sok jangan tudang tuding. liwat-liwat ka dieu berarti akang merendah sadeui eueuh nu sok liwat ka dieu imah da pipir imah urang Lieur jeung jelema kitu mah aing. tarang aku Lila mah jadi pusing jeung jelema kieu. dah da rumah sa meureun diala butuh duit meureun banget kitu jangan ngarokok meureun maneh mah beak Dalam aku berkelana tiada yang tahu. karena berkelana neng Mana itu nyanyi ai pangabutuh dapur kumaha berkelana naon berkelana dinaon make make nu kitu deui
nyanyi ini teh. Kau naon geus di mana ya Kang? Kau nyarekan tapi seuri sih. Juga anu geus konser make baju buuk kitu. Geus di mana atuh Kang? Paling teh kumaha meureunna? Paling teh kumaha meureunna di dapur can boga naon? Adalah aku berkeulana naon ari Akang. Udah mah deui atuh sia teh. Akang Pulang makan tadi di kebon. Dengan cau. di kebon. Ada dijual tadi nanti cau nanti. Mana teh cauna? Oh, dah ngorang Akhirnya. ini kudu kumaha. Make pilaku Kamari aing teh ngorang. geus- Ini dipipit situ bibir teh aing teh. Kamari teh geus bararencing Kang geus kolot. Aing mah aing bawel, aing batur ge bangunan teh mungkin da boga pendidikan ti mah bawel kitu. Ah, tong nyebut batur-batur da ieu pamajikan Akang lain Benar, pamajikan batur. atuh. Langsung dibanding-bandingkeun jeung batur. Da kieu-kieu urang mah bager. Ari Akang. Kudu kumaha sih? Ngeri ku nabir kesopan tuh. Kudu kumaha atuh? Lain kudu kumaha ari Akang kudu kumaha pun cik kita boga naon di dapur ikhtiar atuh kemana Udah we. bingung atuh aing teh kudu kumaha. Meureun ah. Kan di geus ruangan teh kan kebon Neangan Wow, ampun ini mah, ini mah nih. pabeker sia gerana. Tenang we masalah duit mah atuh isukan ieu meunang. Ari basa tenang-tenang tapi para boga. Soal duit mah kan kalah suluh heula lah menang dua bentuk mah kurang jual Nah, isukan. atau isukan ayeuna pan Pada ayeuna mah hujan atuh mun kita ketempuh hujan beun. aja tuh ah. Maneh kitu wae. Masak sudah aya pasakeuna. Saya ingin melakukan sesuatu. Hah? Ari akan kunaon? Kalah wae keur naon ieu teh? Teu kunaon. Pan nyaho bener ieu teh hujan. Teu kunaon hujan. Nanaonan pas budak leutik pisan. Ini hujan. Pan akang lagi geuning kitu keur naon di tempo teh? Iya kena jalan boneka nu barudak. Mana jang naon kikituan. Atuh kenal udah belajar ngaranna. Orang ngorek belajar teh naon bisjang naon kitu maksudnya. Teu namanya rek naon. Nah, maksudnya ieu akang keur naon make kitu di tempo teh. Ketempo mah dikeun main boneka. Jang naon kikituan. Atuh kenal we atuh sia teh. Pas budak leutik Ini pisan. mana rek naon atuh. Ternyata ningali akang ti jero. Teu ada kenal atuh kudu disampeurkeun atuh. Pas budak leutik pisan Mane nu hujan. budak leutik mah nyango hujan deh hujanan atuh. Akang ku bawa ayo kasih kali-kalikeun pisan ya. Api coba naon di imah mah atuh. Rek naon? Mirun-mirun seuneu nah harcai. Mun hayang mah ayo tuh yuk. Buru. Oh hujan. Apa ya tuh? Pangaharkeun cai mirun seuneu aya ka warung heula. Mana kudu lagi panggilkeun seuneu mah jang salaki mana. Era ka warung burukeun heula. Hei, aing mah. Ih, aya diduruk kalian segera. Nu batur nu baru. Burukeun geura asup. Kayak diantarkeun heula. Barudak. Rese dipita sakitu oge. Diburu-buru teh mirun seuneu teh tadi jeung mani-mani manehna tuh. Ka warung heula kita dia.